ngomong mah dia iman percaya karena Al-Quran percaya, tapi di sisi lain mana lah percaya abis karena pusaka sehingga lamun lempang teu mawa eta pot balik deui geus jauh deui. Mau enak ieu sia. Lantaran jimat aing teu kabawa, teu pede. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sahifah genep 9. Lagu sawitnya Sahifah genep 9. Bagian ayat apa ya? Ayat 92 ya. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma attakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Walaqad ja'akum lan yakti teman-teman tekakum ing sira kabeh Musa sapa Nabi Musa bil bayyinati kalawan ngagawa pirang-pirang mukjizat kang pertela. Bil mukjizati tegese kalawan pirang-pirang mukjizat kal asal kaya itek wal yadi lan tangan. Wa falakil bahri lan ngabedah lautan. Summat takhadtum kali-kali anu dikaken sira kabeh al ijla ing anak sapi ilahan ing pangeran min ba'dihi saking sausene Musa. Min ba'di dhihabihi tegese saking sausene lungane Musa ilal miqati maring pirang-pirang miqat. Wa antum zalimun hal utawi sira kabeh zalimun iku kang zalim kabeh bittikhadhi kalawan anu dikakene ijla. Wa id akhadna lan waktune ngalap kita mitsaqakum ing perjanjian sira kabeh alal amali ing atase ngamal bimakon barang fitorati kang tetep ing kitab at-Taurat. Wa qad rafa'na lan teman-teman wis ngangkat kita isun agung fauqakum ing dalam sadukure sira kabeh aturo ing gunung Turisina. Aturo ing gunung Turisina. Al jabala tegese gunung bukit hinam tanahtum inam waktu nerima kecegah sira kabeh min qabuliha saking nerimane Taurat lius koto drepon yentah den regelaken ya jabal alaikum ing atas sira kabeh wa qulna lan ucap kita ucap kenapa khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u khudhu becik ngalap sira kabeh ma ing barang ataina kang awe isun agung kum ing sira kabeh biquwwatin kalawan teman-teman bijidin tegese kalawan teman-teman wajtihadin lan sungguh-sungguh wasma'u lan pada ngarungu sira kabeh ma ing barang tuk maruna kang den perintah sira kabeh bihikot ma sima aqabulin kalawan ngarungu nerima. Qalu pada ngucap ya Bani Israel. Ngucap-ngucap lapan sami'na wa asaina. Sami'na ngarungu kita. Qaulaka ing ucapan sira wa asaina lan julayaan kita amroka ing perintah sira. Wa usribu lan den serpaken. Wa usribu lan den serpaken ya Bani Israel fi qulubihim ilam pirang-pirang atine Bani Israel. Al-ijla ing ibadah maring anak sapi. Kholata tegese nyampuri hubuhu tegese campur hubuhu apa demene ijal kulubahum ing pirang-pirang atine Bani Israil kama yukholatu kaya oleh den campur asyarabu apa umbean bikufrihim kalawan sebab kupure Bani Israil. Qul ucap sira Muhammad lahum kedua Bani Israil ucap-ucap dapat bi sama ya'murukum bihi imanukum bisa iku saala-alane perkara sayan tegese perkara ya'murukum
kang merintah kuning sira kabeh bihi kalawan se imanukum apa iman sira kabeh bi Taurat kang kitab Taurat ibadatul ijri utawi ibadah dening anak sapi eta ngaranna mahsus bi dzamna tadi kan iku saala-alana iku utawi ibadah dening anak sapi in kuntum mukminin lamun ana sira kabeh mukminina iku kang iman kabeh biha kalawan Taurat kama za'amtum kay oleh nyangka sira kabeh al makna utai maknane iku lapan lastum bi mukminin orangna sira kabeh bi mukminina iku kang iman kabeh li anal iman akan seperti iman la ya'muru iku orangna merintah ya iman ibadatul ijri kalawan ibadah dening anak sapi wal muradu kana teh kana karepakan abauhum iku pirang-pirang bapak moyange Bani Israil aya fakadzalika tegese mangka iku kaya mengkono tegese iku kaya mengkono abauhum antum utawi sira kabeh lastum iku orangna sira kabeh bimukminina iku kang iman kabeh bitoroti kalawan kitab Taurat wa qad kadzabtum lan teman-teman ngabohongkan lan teman-teman ngabohongaken sira kabeh lan teman-teman ngagorohaken sira kabeh Muhammadan ing Nabi Muhammad wal iman lan tawi iman biha kalawan Taurat la ya'murukum iku orangna merintah ya iman bitakdzibihi kalawan ngagorohakene atau kalawan ngabohongakene Muhammad. Qul wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Urang masih kene ngabahas ayat di mana dina eta ayat Allah nyaritakeun tentang kagorengan anu dilakukeun ku Bani Israil, ku Yahudi Bani Israil. Cek Allah di dalam Al-Quran walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Sungguh benar-benar telah datang ke arah lanjut Nabi Musa. Bahkan datangnya itu cuma-cuma bil bayyinati dengan dibekali berbagai macam mukjizat anu jelas. Model mana? Kalau aso model diberi itu ke Allah Subhanahu wa taala sebagai mukjizatna. Wal yadi tangana ketika dikodok ya, ketika diasupkeun kana kantong dikeluarkeun barasat alabatan matahari eta pan dibekali mukjizat itu tangana anu huru wa falqil bahri jeung bisa ngebedah lautan ketika dikejar ku kelompok Firaun melewati lautan bingung akhirnya iteukna dipantekeun kana laut brai bebelah akhirnya bisa lewat ka laut bagian semacam ke pulau udah itu bagian kelompok Fir'aun di tengah-tengah laut atau nyambung di laut kakerem kabehan mata tersebut lautan merah keluar oke ayat bagian yang dibahas secara panjang lebar nah itu sungguh Nabi Musa telah dihadirkan ke kaum Bani Israel dengan dibekali berbagai macam mukjizat anu sakitu poharana sunmat takhadtumul ijlakuna dari ya kalah nyieun patung anak sapi anu di auran tapak kuda na malaikat Jibril teh aku masa samiri akhirnya bisa juara eta padahal patung anu terbuat tina emas berupa anak sapi bisa eta ngomong bisa juara bilang sapi baik gitu gara-gara di asupan tanah tapak kudana Jibril lantaran Musa Samiri eta adalah mengadopsi malaikat Jibril tapi walaupun dididik ku malaikat Jibril kita gak jamin jadi soleh kan justru kalah bangkawar ya mantap disitulah manusia eta walaupun anak nabi sekalipun arita maka Allah rek dijadikan jelema teu bener model Kan'an anakna nabi Nuh alaihissalam kalah mah jadi kafir. Qabil anaknya Nabi Adam alaihissalam padahal mah nabi tapi ketika ku Allah diharapkan jadi jelema teh endah mah terus teh endah. Lain terdidik ya, terus berusaha semaksimal mungkin
Bahkan pun Nabi pun diajak karena perahu supaya naik iman. Ya bunayar kam ma'ana. Anak king ayo naik ke perahu. Kalah embung cenah kami banyak kana gunung bae. Kalau mah gunung gede tsunami. Hari tama eta tsunami sedunia. Kabeh liput alam dunia. Jadi sebulan eta kucai kabeh hari tama. Maka ketika orang dianugerahi anak soleh, kudu bersyukur. Iya mah kurang kalau di resike batur hayang soleh kalau mah kurang dipremankeun. Karena hese orang kaya ge loba nu ngeluh, cenah andai kata bisa dibeli 1 miliar gitu, kula mah wani, nu penting anak daek mondok pesantren. Nu penting anak daek ngaji, ieu mah ku hese. Di modalan, mesti modalan. Nya dikiriman kumaha na ditong ka pondok pesantren. Maena balik ka imahna, horeng mah anak nu saeutik heula di imah. Ku ogah eta ka pesantren, buat sampai berani mayar. Ari urang boga anak misalkan hayang pesantren. Kalau ditarik. Ya, eta karena menghilangkan kesempatan emas. Padahal mah eta calon aset urang ketika urang semawa. Tak kunaon dararia cenah kalahian patung anak sapi. Padahal nama Nabi Musa datang berdakwah nauhidkeun ka Allah Subhanahu wa taala, ngajak nauhidkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Min badihi nyieun anak sapi min badihi setelah lempangna Nabi Musa alaihi salam ka mana? Ila miqati kana miqat. Panek tapak teh ka ditu ka gunung Turisina. Arek semedi, arek munajat ke Allah Subhanahu wa taala, japamenta kaumna Bani Israil. Kami mah cenah cukup cenangan ukur di pagahan kayak kitu mah. Hayang buka pegangan nyata kitab. Coba minta ke Allah cenah minta kitab. Atuh geus Nabi Musa berangkat ke gunung Turisina. Hayang diturunkan kitab, pikeun pesanan umat teh Bani Israil. Kunaon sakebal tapa di ditu selama 40 hari 40 malam. Horeng mah sakebal teu aya Nabi Musa eta kaumna nyieun patung anak sapi terbuat tina emas disembahan. Wa antum zalimun, dan dia penzalim karena awak sorangan. Bittikhodihi dengan cara membuat patung anak sapi. Zalim atuh kana awak sorangan. Tadi nangis nauhidkeun ka Allah Subhanahu wa taala, kunaon musyrik, menyekutukan Allah, nyembah anak sapi segala macam. Wa id akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur. Ketika cek Allah kami nyokot karena perjanjian dararia bahwa arek ngamalkeun kana isi kandung anu aya dina kitab At-Taurat. Paneta orang Bani Israil janji bahwa arek ngamalkeun naon-naon anu terkandung dina kitab Tauratna. Janji. Dipinta tak Allah, dicopot perjanjian teh ya bahwa arek ngamalkeun kana kitab Taurat. Sampaikeun warafa'na fawqakumut tur. Allah ancam. Jangan Allah sampaikan kami ngangkat di luhureun dararia At-Tura gunung Turisina. Eta gunung Turisina pernah diangkat Allah. Di luhureun Bani Israil anu janji rek ngamalkeun kana isi kandung Taurat. Al-Jabala Tur eta adalah Al-Jabal bukit. Hinam tanatum ketika dararia teu daek min qabuliha tina nerima Taurat. Tujuanna tak gunung Turisina diangkat. Liusqata alaikum supaya ka digubrakeun ka kaum Bani Israil. Kabayang kurang yang gunung Karang aya di luhur urang. Hayo dari teh ngamalkeun Quran moal. Lamun dek ngamalkeun cenah kula disotkeun deui ya ka tempatna. Lamun teu dek ngamalkeun digubrakeun. Sawan pan urang. Eta ge kitu Bani Israil pernah gunung Turisina diangkat di luhureun kaum Bani Israil. Anu berjanji rek ngamalkeun kana kitab Taurat kunaon teu dek ngamalkeun diancam Allah. Hayo dek ngamalkeun moal kana Taurat. Wa qulna lanjut cek kami cek Allah nyarita kieu khudhu ma atainakum biquwwah. Hayo pegang ma ataikum kitab Taurat anu ku kami geus dipasihkeun ka dararia biquwatin dengan sungguh-sungguh dengan benar-benar pegang erat-erat cek urang dengan kuat wasmau dengekeun ma tu'marun naon-naon anu diperintahkeun. Ya, sima akobulin kalian ngadenge nerima pernah ngadenge gak ngadenge terima apa ya ngadenge orang mana hati mengeceprak malah ngomong naon teh eta ngadenge aya ngadenge nerima mata cek Allah ketika ngangkat gunung Turisina di luhureun Bani Israil cek Allah kieu hayo pegang budalaria isi kandung kitab
anu ku kami geus dipastikan ka dalaria dengan kuat, dengan sungguh-sungguh ulah lalawara, kudu serius ngamalkeun kana kitab Tauratna. Dengekeun, tapi ngadengeun lima, ulah ngadengeun ngalawan. Eta kumaha jawaban Bani Israil ketika ku Allah dipinta supaya ngamalkeun isi kandung Taurat, bari gunung geus aya di luhureunana dibantingkeun. Qalu cek orang-orang Bani Israil kieu ngomongna, sami'na wa asaina. Ya, eta cek ulah mufassirin ketika Bani Israil ngomong sami'na mah pedas. Reang, sami'na, tapi bagian wa asaina mah lalu nama, bisik-bisik doang. Wa asaina. Ya, cek mah. Artinya apa mah? Sami'na, kami ngadangu kaulaka kana ucapan anjeun Muhammad. Ya, pada tahun nyarita nama Nabi Muhammad. Kami ngadangu. Ya, karena ceritaannya. Sami'na, ya, kami ngadangu karena ceritaan, karena ucapanmu, karena kata-katamu. Ngadenge kami gitu tah iman, tah percaya karena kitab Tauratnya. Nah, diraya lakukan nak mu'asaina amroka. Dan kami mah mual nurut nek nyulayaan karena perintah-perintah anjeun. Ngadenge kami tapi mual nurut. Dan berhubung Allah mah pah ieu ngahukumana ngan ukur kanu jelas-jelas bae. Adapun anu samar-samar mah lain teh kabeh ge sabenerna mah eta. Ngomong sami'na kadangu ka Allah, ngomong wa asaina ge kadenge ka Allah. Karena Allah mah sifat samar eta tadi teh alikuli maujudin. Karena seluruh anu maujud termasuk suara bisik-bisik ge kadenge ka Allah. Lain hanya suara bisik-bisik, zatna bae ge kadenge kan. Zatna bae ge kadenge, komo aya suaraan mah. Walaupun lamunan kadenge kan Allah mah ngahukuman anu bedasna bae, kajeun ulah lamun mah teu. Jauh urang ge lamun nadar lamun ucapkeun bisa dia nadar, tapi lamun kana hate doang henteu teu dihukuman. Kalau orang mata na hate, aing nadar isukan rek salat duha misalna hate doang, eta can jadi teu dihukuman. Kalau Allah ngadenge kana suara hate urang ge, tapi teu dihukuman. Mentak eta ge guru tulisna disotkeun di kan tempatna. Berhubung ngomongna sami'na bedas. Barang mau asal lahuran dia geus teh. Jadi teu sampai dibantingkeun kana Bani Israil. Eta orang Bani Israil teh wa usyribu fi qulubihimul ijla. Nges dicampuran, nges diserap eta Bani Israil pi kulubihim dina hate-hatena diserapan kunaon dicampuran kunaon al ijla nges resep jasa nges mahabbah jasa kana patung anak sapi yang terbuat tina emas teh nges kagoy jatuh cinta ka dinya nges kagoy resep aya qolato hubuhu kulubahum tegas nama nyampuran rasa cinta na kana anak sapi kulubahum karena hati-hati. Jadi si anak sapi itu masuk kan hati nangis melekat. Terus bener-bener keberatan mainan ninggalkan anak sapi teh. Mentak ngomong lagi sabina wa asoina. Kami ngadenge sih karena kata-kata nama supaya nurut karena kita tahu. Tapi kami mau nurut wa asoina. Lantaran tadi teh hatena geus dicampuran, hatena geus diresapi kurasa cinta terhadap patung anak sapi teh buatan Musa Samiri. Kama yukholatus sarob persis seperti geus campurna minuman. Seperti geus dicampurna minuman seperti cai dicampur ku kopi, pan hideung. Eta hese pan supaya herang diresotkeun pola saminggu, didedegkeun deui, tetep bae hideung-hideungna. Cai jeung susu dicampurkeun ku urang supaya herang hese. Eta ge orang Bani Israil geus kagol cinta terhadap patung sapi, ya patung anak sapi teh eta hese. Maka ketika diancam Allah bahkan dibanting ieu dibanting ku gunung Turisaina eta tetep baik ya, ngomong nama sami'na tapi di sisi lain cek mana wa'asoina kunaon eta bisa kitu mainna hatena geus bener-bener dipenuhi rasa cinta terhadap patung anak sapi bikuprihim kusababia kakupuran orang-orang Bani Israel. Maka cek Allah kul bejakeun Muhammad lahum ka orang-orang Bani Israil kieu bejakeunna bi sama ya'murukum bihi imanukum goreng jasa cenah goreng jasa perbuatan anu eta keimanan aranjeun teh kana Bani Israil goreng jasa pang goreng-goreng atau cek urang bi sama aisyaan ya murukum bihi imanukum pang goreng-goreng na keimanan anjeun anu ditahan supaya nyembah karena patung anak sapi teh. Ongkoma percaya karena kitab Taurat, tapi kok main aja nyembah patung anak sapi, mata
cek Allah hal bijakeun Muhammad ka orang-orang Bani Israil kieu ya bijakeun bi sama ya'murukum bihi imanukum bit taurati ibadatul ijli tah kerjayakeun mah pang ya pang goreng-gorengna perkara ya, pang goreng-gorengna kelakuan mana iman terhadap kitab Taurat tapi keimanan eta ditahan mana supaya ngelakukeun sesuatu anu melanggar hukum yakni naon ibadatul ijli nyembah kana patung anak sapi. Ingkung tu mukminin biha. Lamun memang ada iman percaya terhadap kitab Taurat, kama za'amtum sebagaimana pradugaanjeun. Penyangkana mana iman terhadap Taurat, percaya terhadap Taurat. Tapi kok di sisi lain mana nyembahan patung anak sapi. Berarti panggoreng-goreng keimanan, anu tahan karena kagorengan. Ya, adik itu mah iman goreng, ongko mah iman karena kitab Taurat. Tapi mana kok nyembah patung anak sapi. Maksudnya kumaha? Al makna lastum bimu'minin. Berarti dari yang iman hari itu mah. Ngaku nama iman terhadap kitab Taurat, tapi kok mana nyembah patung anak sapi? Berarti eta mah lastum bimu'minin. Berarti dari yang iman, terpercaya terhadap kitab Taurat. Naon sebabna? Li anal imana la ya'muru bi ibadatil ijri. Karena saknyana keimanan, kepercayaan terhadap kitab Taurat mah la ya'muru bi ibadatil ijri. Eta henteu perintah supaya nyembah kana patung anak sapi. Maksudnya kumaha wal muradu abahum eta maksud adalah bapak moyangna karena di zaman Nabi mah henteu Bani Israilna. Jadi bapak moyangna baheula kitulah ketika ditinggalkan ka gunung Turisaina eta kalah nyieun patung anak sapi. Akhirnya disembah ku maranehanana. Ya. Ngakuna mah iman percaya terhadap kitab Taurat. Tapi kok di sisi lain mana nyembah patung anak sapi. Berarti teu iman dari kitu mah. Nah sebabna sebab dina kitab Taurat henteu ditahan supaya nyembah kana patung anak sapi justru karena nauhidkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Aya pakadzalika. Ya, ipan di zaman Nabi Muhammad dia nyaritana cek Nabi Muhammad ka Bani Israil anu aya di masana. Pakadzalika antum nya kitu deui sarua. Ya 11 12 dari dia cek bapak moyangna. Dari dia dari antum dari lastum dari amah teu iman. Lastum bi mukminin dari kita iman di Taurat kana kitab Taurat. Nah sebabna waqad kadzabtu Muhammadan dari apa geus ngabohongkeun kana Nabi Muhammad. Buku Nabi Muhammad eta adalah rasul. Nabi Muhammad itu adalah nabi, tapi dianggapna nabi palsu utusan bohong. Ngaku nama iman karena kitab Taurat dipegang teguh kumaha kitab Taurat sampai keluarga dikepeul-kepeul bae Tauratna. Tapi terpercaya kana Nabi Muhammad. Berarti eta mah teu iman ari kitu mah. Sebabna wal imanu biha. Ari iman mah percaya kana kitab Taurat. Eta layak murukum bitakribihi eta kitab Taurat sama sekali teu ditahan supaya ngabohongkeun ka kanjeng Nabi Muhammad. Justru dina kitab Taurat dina surah Pasakem, ayat surah Pasakem kana Taurat. Ya, dina surah Pasakem dijelaskan didinya bahwa suatu saat nanti bakal turun nabi terakhir ngaranna Mudmun. Cek hiji mah Madman dina kitab Tauratna. Eta ismu karimna ngaran bawaan lahirna Mudmun atawa Madman. Lakob dan kejurukan nama Mesiah. Eta lamun diartikeun kana bahasa Arab kabeh ge artina Muhammad. Eta na Taurat kitu. Tapi ngaku nama iman kana Taurat dipegang erat-erat ku manehna. Ngaku nama iman percaya terhadap kandungan kitab Taurat tapi di sisi lain mana ngabohongkeun ka kanjeng Nabi Muhammad. Berarti dari ge 11 12 cuma pemoyang dararia. Ongko mah iman kana kitab Taurat tapi kunaon kalah nyembah patung anak sapi sedangkan teu aya ajaran titah nyembah karena patung anak sapi dina kitab Taurat tapi dilakukan kemaranehanana berarti teu iman kana Taurat ari kitu mah bapak moyang nya kitu deui dararia can cek Nabi Muhammad sabuana dararia ge ngaku mah iman kana kitab Taurat tapi kunaon teu percaya kana Nabi Muhammad kalah mah dibohongkeun dianggap utusan palsu sedangkan dina kitab Taurat sendiri eta dijelaskeun bakal ayat nabi terakhir ngaranna Madman atawa Mudmun dina surah Pasakem di Pasakemis surah Pasakem. Eta ismu kalimna Mudmun jelas. Engke lakobna jurukana bakal Mesiah. Ternyata diartikeun kana bahasa Arab Muhammad. Kunaon teu dipercaya setelah hadir. Berarti dari teu iman ari kitu makana ieu. Karena kitab Taurat, dia kandungan Taurat lagi teu diamalkeun. Duang urang. Ngaku-ngaku urang teh iman, percaya kana kitab Al-Qur'an. Tapi di sisi lain ketika azan dikumandangkan Allahu Akbar
Mbah ayo orang salat mbah mah teu geus salat. Aceng mah awam kene. Salat mah teu wajib, anu wajib zikir. Bisa kitu tah, sok aya tah. Anu wajib zikir. Nah sebabna tujuan dari pasal hayang zikir, berarti abah mah geus intisari daripada salat, yaitu zikir. Mana ayatna? Diberi ayatna ge emang bener ayatna mah. Ya. Aqimis sholata li dzikri. Cek Allah dalam Al-Qur'an. Aqimis sholata li dzikri, dirikanlah salat li dzikri pikeun mengingat ka kaula. Jadi berarti salat eta tujuan nama supaya mengingat ka Allah. Abah mah geus ingat ka Allah, jadi teu kudu salat. Padahal nama anu dititahna naon? Salat apa zikir? Anu dititahna salat, aqimis sholat lain aqimis dzikra. Ya, lain wadkur akan tetapi aqimis sholat, dirikanlah salat ke hikmahna kita salat tali dzikri pikeun mengingat ka kaula cek Allah. Ketika orang salat Allah ingat ka Allah kan. Tapi lamun zikir doang mulai salatan. Zikir orang la ilaha illallah la ilallah nah hata ingat ka Allah. Tapi urus salatan kan, tapi lamun salat mah pasti aya zikir di dalamnya. Aya ingat ka Allah Subhanahu wa taala. Ya. Padahal kan perintahnya gitu, aqimus shalah wa atuz zakah, dirikanlah salat dan bayarlah zakat. Kalah ngaku-ngakuna gitu. Salat mah wajib. Ngakuna mah iman percaya kana Al-Qur'an, tapi mana teu ngawajibkeun kana salat, berarti bohong teu iman. Bohong eta teu iman tenang. Eta maksud ayat bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Lamun memang dari iman percaya terhadap kitab Taurat, laju manehna ngelakukeun penyembahan terhadap patung anak sapi atau panggoreng-goreng iman. Anu kos kitu mah, panggoreng-goreng iman karena iman eta ditahan nyembah patung anak sapi. Karena kapan lain kitu da Taurat mah, perintahna berarti eta mah teu iman tenang. Ya. Bisa dipasangkan kurangkan untuk salat. Bisa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Atau panggoreng-goreng iman, ada tambah imana nitahan ulah salat. Kalau eta mah maneh percaya kana Al-Qur'an tapi kok teu salat, berarti eta mah panggoreng-goreng iman ari kitu mah. Sedangkan dina Al-Qur'an mah teu ditahan iya. Nah dina ieu mah Al-Qur'an lain iya. Lain ngalawang kana salat tapi ditahan kana salat ieu mah katanya wajibkeun. Atau orang aku nama iman percaya terhadap Al-Qur'an. Percaya teman akan Al-Qur'an? Percaya dong, make dong segala. Lantaran abdi mah wal Ramadan ge sok khatam di masjid-masjid. Tapi di sisi lain manehna ngabogaan benda pusaka. Kumaha di pandian, bari nekan kana hata awas ieu mah nya. Jadi henteu setiapnya perlu ka pusaka eta musyrik teh. Ieu mah hata nekankeun. Lamun poeng di pandian ieu bisa nyieun kaya kai. Ieu anu bakal nyalametkeun kai. Lamun poeng tadi pandian, ieulah anu bakal ngageringan kai. Ieulah anu bakal nyilakakeun kai. Ya. Gitu natekanna. Ngomongna mah dia iman percaya kana Al-Qur'an, percaya. Tapi di sisi lain mana eta lah percaya abis kana pusaka sehingga lamun lempang teu mawa eta pot balik deui geus jauh deui. Moal enak ieu sia. Lantaran jimat aing teu kabawa, teu pede. Ya. Padahal kapan? Di Al-Qur'an bener-bener carek wala takunna minal musyrikin, makin tauhid sagala. Ya, makin tauhid dijelaskeun di Al-Qur'an wala takunna minal musyrikin. Omatnya ulah sampai musyrik, ulah sampai menyekutukan ke Allah. Jadi Allah mah wahdaniyah fil af'al, tunggal dina pekerjaan ngarizkian ngamilikan nyilakakeun Allah, benda mah mah ngin bahaya. La ta'siru likulli syai'in minal mumkinat. Eueuh moal ngaruh sesuatu apapun. Nek jinta, nek genrebo, nek setan botak, setan gondrong, eta moal bisa nyelakakeun ka urang. Lamun teu digerakkeun ku Allah Subhanahu wa taala, hanya Allah semata. Iman di sisi lain percaya abis bahwa ilah keris anu ngina aing kaya. Ya, lamun keris mah aing susah, aing bakal malarat. Nah, ngakuna mah iman terhadap Al-Qur'an eta bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Atau panggoreng-goreng iman ya. Atau panggoreng-goreng eta mah keimanan ditahan supaya muja-muja karena benda pusaka. Ya. Panggoreng-goreng eta mah keimanan anu ditahan muja-muja karena pusaka. Lamun memang percaya kana Al-Qur'an sebabna Al-Qur'an mah teu ditahan. Justru nyarek supaya ulah musyrik. Kunaon kana musyrik? Menyekutukan Allah atau tahu panggoreng-goreng iman, artinya berarti mereka teu iman terhadap Al-Qur'an. Ja Al-Qur'an menyarek kana musyrik.
Di sisi lain mah nama kalah musyrik, ongkoh mah iman kana Al-Qur'an. Ya. Nah, eta kayak gitu. Orang-orang Bani Israil ongkoh mah percaya kana kitab Taurat, tapi kok ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad. Sedangkan di kitab Taurat sendiri ini tahan iman percaya terhadap Nabi Muhammad. Berarti eta mah teu iman dari kita makana kitab Taurat. Jadi diamalkeun isi kandungna. Wallahu a'lam bishawab. Wal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli hawlin minna wali muqtadimi ya rabbi bil mustafa lil maqasidana wal firlana Wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balil maqasidana waghfir lana Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.